Lamun urang tanpa sesuai Al-Qur'an, teu make firman Al-Qur'an mun ibarat urang irit-iritan eueuh tujuan. Sok sanajan naik mobil mewah, pamanah teh nyawa. Urang geus naik teh tujuanna teu puguh. Nek ka mana urang geus naik mobil teh? Ini kumaha urang ka mana? Hiji beureut urang geus ngorbankeun bensin tah, rugi urang meuli bensin meuli. Salat tujuan teh puguh. Nomor kadua geus yakin tanaga jeung waktu geus korban urang eueuh. Nomor katiluna urang ngorbankeun teu ngaheurinan batur ka macet-macet geus cicing di imah. Ini-initan eueuh tujuh tauhid urang ge model kitu. Lamun turun urang lainna di alam dunia tanpa berdoman kana Al-Qur'an urang geus ngubahkeun nu diparingkeun ku Allah, ngubahkeun umur urang, ngubahkeun kasehatan urang, ngubahkeun rezeki dipasieun ku urang mun sababna lantaran kabeh teu manfaatna lantaran urang teu bertujuan seperti diparentahkeun Allah nya Al-Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qa'ilin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Allah ya wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ibn Adam khalaqtuka li'ibadati fala ta'ab, ya ibn Adam la ta'afanna fawata rizqi madam tu'azaini malukatu. Allahumma rabbi salli salli wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma fahimna ilma syari'ati wa tariqati wasta'amilna biha bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi zidna ilman wa fahman minka bi rahmatikal rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du, alhamdulillah sampainya pun salam kawan sebagai khususan kepada jamaah akhirat dan pengawasan malam Kamis kan berlima dan hormat penuh Allah dimuliakan panggilannya pun puja saudara puji Alhamdulillah Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala parantos takdirkan bersama kawan sadaya tiasa calon sesarengan berjamaah dina naraga amalan nyumponan sebahagian kewajiban ulang Allah yang dina acara talabul ilmi anu mudah-mudahan hadirna kumpul sadaya daras-daras menghasilkan ridho rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinareng salam Allah salamina terlibat tercurah kanjungan urang sadaya Nabi ana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, mugi ka urang sadaya selamat dan tenang anu mudah-mudahan sama dia orang menjalankan sebagian sunnahna sekarang membacaan salawat siang sederawanina mudah-mudahan urang sadaya hasil syafaat dunia dan terutama syafaat dunia jaga di tanah kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah subhanahu wa ta'ala dihormat dan sallallahu alaihi alhamdulillah di kesempatan ini waktu orang sadaya dipersatukan Allah subhanahu wa ta'ala pasien kegiatan Allah melaksanakan kewajiban keperluan Allah dina hancat anu urang biasa dilaksanakan sabulan sakali di mana dilaksanakan setiap malam Kamis. Alhamdulillah orang sadaya
mau tambah amal eta naas poe. Urang bisa nanyakeun poe naon ieu naasna? Urang teu ngaji teu amal eta teh poe naas ya. Tak jaminanna sok sanajan maot poe Jumaah, sareng aya hadis sajamin maot malam atanapi dinten Jumat, maka bakal disalametkeun tina siksa kubur. Lamun maot anu kumaha? Meureun maotna keur aya dina ridho rahmat Gusti. Ari maotna gantung diri sajajan poe Jumaah we moal disalametkeun ku Allah tina dampak kuburanana, mangki keur aya dina maksiat, keur aya dina migawe dosa ka Allah. Jadi jaminanana teu ngajamin maot poe Jumat ari teu beribadah mah, teu ngajamin maot bulan Ramadan ari teu puasa mah. Nu jaminan ti Allah mah matak sareng Kanjeng Rasul, poe naas mah poe di mana dina eta poe kaula teu nambahan ilmu jeung teu nambah amal. Ti urang lain alhamdulillah. Malah komisi urang keur aya dina poe anu jaya, poe anu istimewa di hadapan Allah lantaran urang geus tiasa calik sasarengan berjamaah dina raraga nyumpanan ieu kawajiban urang dugina mudah-mudahan kana ridho rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadaya anu pribadi tipe hormat insyaallah kula dimuliakeun dina pribadi saneskeun kana hanca anu parantos kalangkung dina dugi di masjid sekitar rukun iman anu seueurna aya genep anu dikauningakeun hiji iman ka Allah, nomor kadua iman ka malaikatna Allah, ayeuna nomor katiluna wasalisuha a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisuha ari nomor katiluna tinu genep tina rukun iman eta antu mina kudu iman anjeun, ngabenerkeun anjeun, yakin anjeun aya bi kutubihi kalawan pirang-pirang kitabna Allah Subhanahu wa taala. Kutub jamak dina kataba, ari katabna katibun mahiji berarti kutubun mah seueur. Berarti urang iman kana kitabna Allah teh urang iman kana salian di Al-Qur'an aya di kitab dilusurkeun ku Allah, urang perlu iman, urang perlu yakin. Ya gimana kumaha makna iman bil kutub? Ari mana iman kana pirang-pirang kitabna Allah Subhanahu wa taala eta atas iku ngabenerkeun anu aya dina eta kitab. Ngabenerkeun anu aya dina eta pirang-pirang kitab anu dilungsurkeun ku Allah. Eta nu paling pertamana ciri urang iman kana kitab Allah teh urang ngabenerkeun setiap kitab anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bi annaha kalamullah, pangna urang sadayana kada iman kana pirang-pirang kitab Allah, margi kitab Allah nu dilungsurkeun ka para nabi rasulna Allah teh eta kalamullah, dauhan Allah al-munazzilu ala rusulihi. Dauhan Allah, kalam Allah anu dilungsurkeun kana pirang-pirang rasulna Allah Subhanahu wa taala. Jadi kitab Allah teh kalamullah. Anu kalamullah ieu didugikeun ka para nabi sareng rasulna, anu didugikeun ka urang sadayana, urang perlu yakin bisa macana, bisa ngamalkeunana. Nu paling utamina urang yakin ngabenerkeun, ngayakinkeun ayana Al-Qur'an, ayana Alkitab, ayana pirang-pirang kitab anu dilusurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu ma tadmiratu haqqun wa nuzuliha. Jadi setiap perkara dek anu didohirna anapi anu disimpenna, margi aya kitab, aya suhuf. Ari kitab disebut Al-Qur'an dohir aya, upami suhuf mah jadi teu aya pembukuanna kos Al-Qur'an. Jadi urang teh pangintenan iman kana pirang-pirang Allah taala teh kudu bener wa nuzuliha lungsu nabi an kanat maktubatun alal alwah ka Taurat. Aya oge pirang-pirang kitab Allah teh anu dituliskeunana alal alwah kana papan ka Taurat seperti kitab Taurat. Aw masmu'atun minas sami lebih musahadah. Aya oge kitab anu diungsurkeun ku Allah teh ka kuping ti jalmi anu nguping anu musahada sareng Allah Subhanahu wa taala kama pilailatil mi'raj,
seperti peristiwa Isra Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat Al-Qur'an subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram jeung saterasna. Eta teh musahadah Kangjeng Nabi sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aw min wari hijabin atanapi lungsurna kitab teh dina satu kangen hijab kama waqali Musa seperti lungsurna ka Nabi Musa alaihissalam kalawan aya panghalang hijab antara Allah sareng Nabi Musa alaihissalam anu Allahna wa kallama Allah Musa taklima. Ayeuna pituri auman malaka musahidun atanapi jalmi anu nyaksian gitu. Jalmi anu ngupingkeun baik ti rasulna termasuk tina saleh ti rasulna ngaduikeun ayana Al-Qur'an, ayana pirang-pirang kitab Allah Subhanahu wa taala. Mani anal Yahuda cenah para jamaah sadaya. Sanjanya orang Yahudi, kalau ada usul orang Yahudi Rasulullah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek orang Yahudi, ala takallama Allahu wa tangdur ilahi in kunta nabiyyan. Cek orang Yahudi ka Kangjeng Nabi. Ala takalam, nah anjeun teh nyarita gitu. Nyarita ka anjeun Allah Gusti Allah wa tangdur ilahi jeung anjeun ningal anjeun ilahi ka Allah Muhammad. Cek orang Yahudi. Hari anjeun teh pernah ngobrol gitu macam orang pernah ngobrol anjeun sareng Allah jeung pernah ningali anjeun ka Allah ingkung tanabiyan lamun anjeun bener sebagai nabi. Kama kalamahu Musa seperti Musa cek orang Yahudi geus ngobrol sareng Allah Subhanahu wa taala wa nadara jeung ningali Musa ilahi ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang Yahudi nanya, Muhammad, anjeun sebagai nabi Allah berarti anjeun teh pernah ngobrol sareng Allah. Jeung anjeun teh pernah ningal Allah seperti Musa pernah ngobrol jeung ningal ka Allah Subhanahu wa taala. Faqala sur Kangjeng Nabi, lam yangdur Musa ilallah. Cek Nabi Kangjeng Nabi. Sanyana Kangjeng Nabi Musa lam yangdur teu nikal sa Musa Kangjeng Nabi Musa illallah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi Musa teh teu ningali ka Allah. Musa ayukallimullahu ila wahyan sur Kangjeng Nabi. Musa teu ngobrol sareng Allah tapi lungsur kalam Allah melalui wahyu ka Kangjeng Nabi Musa khususna behdina ka kaula sareng Kangjeng Nabi. Aw min wal hijabin atanapi tina satu kangen hijab panghalang aw yursilu rasulan faya bi idnihi atanapi Allah ngutus malaikatna Allah pikeun ngadugikeun wahyuna ka kaula bi idnihi kalawan idin Allah. Jadi jelas disebut iman kana kitabna Allah teh urang yakin ayana pirang-pirang kitab Allah anu dilungsurkeun dauhan Allah ka para nabina ngan lungsurna aya melalui wahyu, aya melalui ayana dina hartos musahadah ulet impainan atanapi ilham. Jadi salama ieu bisi urang boga anggapan bahwa para nabi pernah ngobrol jeung Allah, teu aya di antara nabi termasuk Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ngobrol sareng Allah jeung teu tinggal ka Allah Subhanahu wa taala ngan kur sakadar wahyu gitu. Jadi bisi urang Yahudi teh pan maneh nabi Muhammad. Urang maneh mah ngobrol jeung Allah teh, jeung maneh teh bari ninggal ka Allah teh ngan pasti lamun kadinya orang Yahudi bakal kapapanjangan nanyakeun lamun anjeun ningali ka Allah beureun kumaha rupa Allah teh. Jeung lamun anjeun pernah ngobrol jeung Allah nah kumaha bahasa Allah teh beureun kitu. Ngobrolna teh bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab. Matak cek Mang Dudung nya dina kateranganna man ayeuna ngadua ka Allah teh kudu ku bahasa Arab da malin urang Arab da memang bener Allah lain urang Arab. Lain. Jeung ngadua ka Allah mah ku bahasa mana-mana jadi tarima da mah yalam kana setiap bahasa. Mal istilahna Allah bodoh ku bahasa anu urang Sunda ku Sunda we ngadu mangga moal nyari ngadu mah ngan afdoliyahna dina ngadu ku bahasa Arab gitu. Afdoliyahna lain dina ngahartikeun afdol ku bahasa Arab Allah urang Arab lain. Jadi ya jadi jelas jawaban keur urang ternyata Kangjeng Nabi beh ditu Nabi sabada Kangjeng Nabi satajan Kangjeng Nabi ge teu aya anu pernah ngobrol sareng Allah jeung teu anu pernah ningal ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab nomor kaduana lantaran ningal dat Allah salah saeueus nikmat surga jaga di alam surgana Allah. Pangnikmatna kanikmatan surga teh bisa ningal dat Allah Subhanahu wa taala. Berarti lamun di alam dunia katingal Allah berarti nikmat di dunia jaga di surga kurang. Berarti sareng Kangjeng Nabi kaula teu pernah ningal Allah. Kaula teu pernah ngobrol jeung Allah. Musa teu pernah ngobrol jeung Allah ningal ka Allah ngan ukur sakadar datang wahyu ka kaula melalui malaikat Jibril alaihissalam. Datang Jibril kalawan idin Allah di kaula teh sareng Kangjeng Nabi ma sohali basarin ayu kalimullah sareng Kangjeng Rasul.
Malah selesai Suhaimi mah fi tafsiri dalika dina nafsiran daw Kang Rasul. Jadi ma soha teu sah. Dia sah teh berarti terjadi gitu. Li basarin ka jelema ayu kalimahu nyarita jelema kata jelema sallallahu Gusti Allah. Jadi teu sah hukumna lamun jelema pernah ngobrol sareng Allah. Jeung teu sah hukumna lamun Nabi jeung Rasul pernah ngobrol jeung Allah. Illa ayyuha ilahi terkecuali ka Nabi jeung Rasul teh diwahyukeun ku Allah ka kanjeng Rasul wahyan kalawan wahyu ay kalaman khofiyan kalawan ucapan anu lembut yudriku bisiratin kalawan ucapan anu gancang tapi ka harti gitu. Jadi sekedep netra, sakicep mata, sakilat seperti kilat gitu. Kalamna teh hopia, jaba laun, jaba gancang deui. Urang mun ngobrol nujung anu norosos ngobrolna hek laun, pan urang geus heuring deui bener. Geus nanyakeun nya. Naon deui pasti. Geus pamar ada kurang kuping mah. Laun jaba gancang, urang teh pasti naon ieu teh naon ieu teh. Tah model kitu Kang Nabi. Wahyu Allah datang ka para nabi namanya malaikat Jibril teh entah seperti kieu ya. Kama sami'a Ibrahim fil manam tuh. Seperti Ibrahim datangna suhub ka Nabi Ibrahim dina waktu bobo. Annallaha ya'muruka bidabhin. Allah marentah ka Nabi Ibrahim teh pikeun mencit anu kalawan putrana sababiah panadaranana eta datang melalui manam bobokna kang Nabi Ibrahim eta aya disebut yaumi ayeuna tasrek aya age lintas aya disebut ayeuna arpah aya oge same arpah teh jadi anu mangmang teh meme arpah langsung geus hiji na teh impian teh ti Allah mangmang gitu. Nomor kadua kali ngimpen namanya arpah disebut dinten arpah. Antara yakin ieu impen teh ti Gusti Allah. Eta impenan melalui impenan. Anu sarasna deui kama alhamtu ummi Musa seperti kaula surah Allah mere ilham ka ibuna Nabi Musa. Ilham naon ayan ta ayan taqadapahu fil bahri. Allah mere ilham ka ibu Nabi Musa supaya Musa teh dialungkeun dipalipkeun. Aya anu Al-Qur'an. Mere ilham fil bari amin warahi zabin aw yursila rasulan malaikat Jibril atanapi seperti kakangjeng Nabi mah Allah mengutus malaikat Jibril ngadugikeun Al-Qur'an melalui wahyu ka malaikat Jibril alaihissalam payukalim rasul nami tah rasul ngobrol jeung Jibril mah nami rasul ningal Jibril mah ngeningal anu mana sarkangjeng Nabi ningalna kangjeng Nabi ka malaikat Jibril teh dina hartos ningalina aya seperti lupana kos adami jadi teu sajenisna seperti Jibril gitu jadi nyarupakeun jalmi nami jadi kangjeng Nabi kaula teu pernah ngobrol jeung Allah mah kaula teu pernah istilahna ningal ka Allah mah ngan kaula pernah ngobrol jeung ningal maka malaikat Jibril anu mawahyu ti Allah deukeun ka kaula sarkangjeng Nabi ya teh kunaon biasa bi amri rabbih ma yasa ieu ku parentah Allah marentah ka malaikat Jibril alaihissalam. Malah pada zaman sadayana ditarosi kanjeng Nabi. Saala Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa yati kal wahyu kumaha ya Rasul. Datangna wahyu ka salira? Jawaban Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahyana yatina fi misli salatin. Datangna wahyu ka kaula teh datang wahyu ka kaula ibarat loceng anu ditakol gitu. Dina wajah sama genjreng ngejrengna kana sepil Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sainggakeun para jamaah ashadu leuwih tarik daripada eta cenah kitu. Leuwih tarik datangna teh malah wa itu maka kalwa ruas ma wahyana yatamasul malak datang we barang datang pertama mah kaula ge ruas Kangjeng Nabi. Nya teh sorana ngejrengeng kana ceulik kula. Eta keur urang ayeuna sok aya teh cepil tadi ceming kayak teh ngelain wahyu kada tah bisa orang minang ngajalengeng cepil wahyu menang wahyu kuring lain ngan urang mah pasti nu ngomongkeun dia ceulik panas sabelah sok aya jalengeng tah datang wahyu ka Kangjeng Nabi teh pertama kitu jalengengna ibarat loceng nu ditakol tarik jeung Kanjeng Rasul
Kaula reuas datang eta. Ya tama salili malak rajulan payukalimini. Neme datang Jibril ka kaula ngarupakeun hiji pamegat. Neme kaula ngobrol cek malaikat Jibril, ieu teh kaula nawatoy ti Allah, ieu wahyuna anu pertama Iqra teh bismi rabbikal ladzi khalaq. Pertama mah reuas Kangjeng Nabi ge. Nih teh naon ngajar ge kana cepil. Jadi Jibril teh keur ngayakinkeun urang sadayana iman jeung urang sadayana percaya ayatna disebut kitab pirang-pirang kitab Allah Subhanahu wa taala. Malah pada jamaah sadayana wajib ala kulli mukallafin ka setiap jalma mukallaf ayat takida kudu nekatkeun jalma mukallaf teh arba'ata minal kutubi. Urang teh diwajibkeun sebagai jalma mukallaf teh nekatkeun ngayakinkeun 4 tina pirang-pirang kitab tafsilan kalawan perincianana. Mana nu 4 bi asmaiha kalawan ngaran anu 4. Wahia at-Tauratu li Sayyidina Musa. Urang kudu nyaho, kudu yakin, kudu iman yen Taurat li Sayyidina Musa, Taurat mah kanggo Nabi Musa alaihi salam, wa Zabur li Sayyidina Daud, Zabur ke Sayyidina Daud alaihi salam, wal Injil li Sayyidina Isa, Injil mah keur Nabi Isa alaihi salam, wal Furqan li Sayyidil Khalqi, Al-Qur'an mah keur dunungan sakabeh makhluk Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ajmain. Urang teh wajib iman yakin kalawan tafsilanana kana kitab anu 4. Hiji ayeuna Taurat, nomor kedua Zabur, nomor katilu Injil, nomor 4 Al-Qur'an. Wajib imanna kade. Teu wajib ngajina kabeh bisi. Urang rek ka mana Kang rek ngaji Zabur cenah kuring entong Al-Qur'an urang mah umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi orang jangan meuli buru-buru kawan lain meuli Injil, entong da urang pernah ge Al-Qur'an. Ngan urang mah wajib yakinna ayatna kitab teh 4. Ieu secara tafsir. Kumaha secara ijmalna payajibu itiqadu ijmalan. Maka wajib keur urang sadaya nekatkeunna secara globalna, seseluruhna. Nekana kumaha bi ayat taqida annallaha ta'ala anzala kitaba minas sama'i alal izmal. Urang kudu ngayakinkeun secara jumlahan nama yen Allah teh ngalungsurkeun sakabeh kitab anu dilungsurkeun ku Allah melalui nabi sedang rasulna anu di ka para umatna anu tafsir mah ngan kur 4 ijmalna urang setiap kitab anu aya di alam dunia ieu yakin dilungsurkeun ti Allah Subhanahu wa taala. Margi para jamaah sadayana wa qad istahara ana jami'al kutub mi'ata wa arba'atu. Cek hiji kaul mah kitab dilungsurkeun ku Allah teh aya 104. Wakila inaha mi'atu wa arba'ata asara. Cek sapalihna kaul mah aya 14. Ieu menurut tina kitab Nurul Dalam. Dina Nurul Dalam teh nganyatakeun bahwa ijmalna Al-Qur'an teh aya 104. Ayo ge nu sapalihna kaul mah 114 malah leuwih ti dinya. Ngan urang teu kudu bingung mana-mana nu 104 teh nu yakin urang mah 4 Injil, Zabur, Taurat, Al-Qur'an. Anu yakin urang sadayana mah nyatana Al-Qur'anul Karim. Nah, urang Al-Qur'an anu jadikeun para jamaah sadayana ya Al-Qur'an aya disebut ayeuna disebut suhuf. Nana disuhuf bedana. Upami Al-Qur'an mah atanapi kitab mah seperti Injil, Zabur, Taurat, Al-Qur'an. Eta mah ngayeuna wahyu Allah anu diturunkeun ka nabi sareng rasulna, pilihan Allah kalawan keur diajarkeun ka umatna bari dibukukeun sarata dikubukukeun dibacakeun seperti Al-Qur'an. Eta disebut kitab. Diwahyukeun ku Jibril ka Kangjeng Nabi. Ku Kangjeng Nabi di hartos pangan sadayana ditampi beh dina ku sahabat anu 4 dibukukeun dimasapkeun sapertina jadi Al-Qur'an 30 juz eta teh disebut kitab. Ari suhuf mah wahyu Allah anu disampaikeun ka para nabi jeung rasulna tapi ayeuna atas lembaran terpisah. Jadi aya anu dina tulang cek hiji kaul, aya anu dina papan, jadi henteu enjeng henteu dibukukeun gitu. Teu dibukukeun seperti Al-Qur'an. Tak Allah Subhanahu wa taala disebut kitab mah walladzina yu'minuna dina surat Al-Baqarah ayat 2 walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Allah bi walladzina ari jalmi-jalmi yu'minuna anu iman itu jalmi-jalmi bima kalawan kitab unzila anu dilungsurkeun ieu kitab ilaika ka anjeun Muhammad
wa ma jeung perkara unjilan dilungsurkeun ieu kitab min qablika sami anjeun Muhammad. Berarti nu ka Kangjeng Nabi mah Al-Qur'an, sami Kangjeng Nabi mah Injil, Toret sareng Zabur eta secara tafsil. Terus daripada eta nu jumlah tadi teh berarti dilungsurkeun satajan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta kitab Al-Qur'an. Ari disebut ayana suhuf mah wa katabna lahu fi alwah. Dina idah Allah dina surat Al-Qur'an wa Allah dina surat Al-A'raf ayat 145. Ieu keur nganyatakeun ayana suhuf salianti kitab. Sareng Allah Subhanahu wa taala wa katabna kaula nyeratkeun lahu kaitu ka nabi fil alwahi dina papan min kulli sayin tina setiap perkara mau idotan wa tafsilan. Jadi ayana suhuf teh hiji pitutur sareng perincian ngaduduhkeun kana jalan nepi ka ridho ka Allah sareng rasulna. Jadi suhuf oge sarua jadi maidoh, mau idoh. Terasna likuli sayin pahuduha mangka wayahna kudu nyokot anjeun kana itu kitab, nyokot anjeun kana itu suhuf teh bikuwatin kalawan dengan kekuatan. Din harti urang sadaya kudu bisa macana jeung bisa ngamalkeunana. Kalau dikuatin wa'mur aina qaumaka yahudu bi ahsaniha jeung saur Allah Subhanahu wa taala parentah ku anjeun qaumaka kaum anjeun yahudu bi ahsaniha kudu nyokot itu kaum kabeh kalawan pitutur anu saena anu tara-tara dina Al-Qur'an pikeun ngajadikeun ambahan ayeuna pikeun bekal ibadah lamun anu awana pikeun jadi binatos pienteungeun bahwa eta teh dosa anu matakeun nerbuskeun kana neraka Allah Subhanahu wa taala. Matak jelas dina Al-Qur'an teh aya disebut ayeuna janji aya disebut pangancam wa'id jeung wa'di. Wa'id Allah aya dina Al-Qur'an, pangancam Allah. Janji Allah aya dina Al-Qur'an. Matak Al-Qur'an salah sawios pedoman hirup urang sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang hayang salamet dunia sareng akhirat jalankeun anu aya sesuai aya dina Al-Qur'an. Kumaha lamun urang hirup tanpa Al-Qur'an mangka hirup urang dina atos maya artina dicontohkeun ku ulama. Lamun urang hirup tanpa berpedoman kana Al-Qur'an lil ibarat urang naik kendaraan baik kendaraan pribadi maupun umum dek motor dek mobil dina urang naik eta kendaraan urang perlu tujuan jeung dina tujuan eta perlu urang nyaho alamatna jeung naon tujuan urang nya berarti urang teh lamun urang naik kendaraan perlu tujuanna urang manfaat urang meuli bensin manfaat tantan uri kana tujuan urang di jalan manfaat tantan urang niat aya tujuan berarti lamun urang ayeuna di alam dunia ngalaksanakeun sesuai Al-Qur'an urang hirup urang sesuai tujuan Allah urang aya dina ridho rahmat Allah. Lamun urang tanpa sesuai Al-Qur'an teu make pedoman Al-Qur'an ibarat urang init-initan eueuh tujuan. Sok sanajan naik mobil mewah ka mana ka rek nyaba. Urang geus naik teh tujuanna teu puguh. Rek ka mana urang geus naik mobil teh? Init kumaha urang ka mana? Hiji meureun urang geus ngorbankeun bensin tah rugi urang meuli bensin meuli. Solar tujuan teu puguh. Nomor kadua geus yakin tanaga jeung waktu geus korban kurang eueuh. Nomor katiluna urang ngorbankeun heuh ngaheurinan batur ka macet-macet cicing di imah. Init-initan eueuh tujuh tah hirup urang ge model kitu. Lamun hirup urang ayeuna di alam dunia tanpa berteman kana Al-Qur'an urang geus ngabubahkeun nu diparinkeun ku Allah, ngabubahkeun umur urang, ngabubahkeun kasehatan urang, ngabubahkeun rezeki dipasieun ku urang naon sababna lantaran kabeh eueuh manfaatna lantaran urang teu bertujuan seperti diparentahkeun ku Allah dunia Al-Qur'an. Tak Al-Qur'an perlu kurang dibaca, perlu kurang diaji, malah orang perlu bisa baca Al-Qur'an pikeun tujuan urang hirup urang boga tujuan. Margi Al-Qur'an bakal ngajadikeun sababiah anu bakal nuntun urang ka surgana Allah lamun eta Al-Qur'an dijadi pedoman urang dibaca diamalkeun ku urang. Al-Qur'an bisa jadi anu ngajerumuskeun urang ka neraka Allah lamun urang hirup tidak berpedoman kana Al-Qur'an jeung urang teu bisa maca Al-Qur'an ngacana teu bisa yakin ngamalkeun ge moal bisa kana Al-Qur'anul Karim. Malah wal muradu bil kutub ma yasmil bisuhuf tuh anu dimaksudkeun ku Allah Subhanahu wa taala kitab teh termasuk ayeuna suhuf Nabi Ibrahim alaihi salam. Wa qad istahara jadi geus masyhur naon bae dina suhuf Nabi Musa alaihi salam ditaros Kangjeng Nabi ku para sahabatna. Naon wae ya Rasul anu aya dina suhufna Nabi Musa atawa dina suhufna Ibrahim alaihi salam
Subna Isa alaihi salam sur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abidar ditaros ku Abidar. Untuk kamal kakangnya Nabi Abidar. Basar Kangjeng Rasul bahasana ya Abidar qala qultu ya Rasul Kangjeng Rasul pama kanat suhub Ibrahim nanaon jerobna eusina suhub Nabi Ibrahim alaihi salam qala sur Kangjeng Nabi kanat kulluha amsalan minha kabeh ge cenah Abidar eusina suhub Ibrahim contoh pitutur mauidah anu perlu contoh dilaksanakeun urang mauidahna piye nabiana pangeling keur urang anu salah ieu ganjaranana nu bener ieu imbalanana sami tertera dina suhub Nabi Ibrahim alaihi salam. Naon bae antarana di antawisna sora aya Kangjeng Nabi dina suhub Nabi Musa alaihi salam, suhubna Nabi Ibrahim alaihi salam anu peryogi kurang diamalkeun, anu peryogi kurang jadi mauidah ka urang sadayana alal akili ayakuna lahu sa'atun yunaji biha rabbahu wa sa'atun yuhasibu biha nafsuhu wa sa'atun yatafaru biha sun Allah taala. Jadi dina suhub teh keur kaula jeung keur umat kaula aya 3 pituah sareng Nabi, aya 4 pituah, aya 4 papatah. Manawi diantawisna papatah anu nomor kahijina la sa'atun yunaji biha hiji urang teh kudu boga waktu. Anu waktu eta teh urang dina eta waktu teh munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Dina atas urang boga waktu keur munahadap ka Allah. Boga waktu urang ngaluangkeun waktu pikeun munajat ka Allah. Baik ku ngalaksanakeun dina tengah doa, ngalaksanakeun salat urang boga waktu, boga jadwal lohor, asar, maghrib, isya, subuh eta teh waktu urang keur munajat ka Allah. Waktu urang keur menghadap ka Allah jeung waktu urang curhat ka Allah Subhanahu wa taala. Margi di antara nu tadi Nabi Musa masih kana aya hijab tina Allah keur umat Kangjeng Nabi Muhammad nu ngalaksanakeun salat sareng dat Allah urang di mana ke salat urang tanpa hijab sareng Allah dina waktu urang keur salat dina wajah sabab urang dipencrong ditempo dipilari gerak be urang gerak badana karentek hatena ku Allah dipilari ditempo urang keur waktu salat eta waktu munajat urang ka Allah. Nomor kadua eusi dina suhub teh wa sa'atun yuhasibu biha nafsuhu. Nomor kadua urang kudu boga waktu dina eta waktu urang ngahisab diri urang, hisab diri urang, balitungkeun diri urang hasibu angkusakum qabla an tuhasab. So balitungkeun ku anjeun. Diri anjeun same diri anjeun dihisab ku Allah jaga dina poe kiamat. Urang teh mampu moal, urang teh bisa moal lamun jaga dina poe ku Allah ditetek bengek sagala rupi kaonan urang. Dibejakeun hareupeun batur kaonan urang pan keur ayeuna mah hirup di alam dunia bisa keneh himpun urang bisa keneh teu apal batur matak Kangjeng Rasul taros dina hadis arba'in nawawiyah ya Rasul naon ari dosa jeung Kangjeng Rasul mah ari dosa mah mahaka pinapsika jeung wakarita ayo taliang masuk ari ngaran dosa mah perkara anu tegenah dina hate anjeun jeung perkara anu mung katempo ku batur eta dosa ngaranna. Bisi urang naon ari dosa teh jadi dina hadis arba'in mah ngaran dosa teh perkara anu ulah katempo ku batur jeung perkara anu sok teu genah dina hate. Ya bada urang geus mingguan genah we jeung mingguan mah sok hayang katempo ku batur. Urang mere ka batur sok hayang katempo pan ku batur. Tapi lamun urang mau pan mau katempo ku batur lantaran dosa eta we babari entak istilahna simpel teh Kangjeng Rasul dosa mah nu dina hate teu genah jeung ulah katempo ku batur berarti teh dosa. Kuduna orang dina kasayan teh gitu. Hate urang teh sieun Gusti salat abi teh ditarima. Sieun Gusti abi ibadah abi teh ngan kurahayang kapuji ku batur, padahal rata-rata di mana dosa mung kata ku batur teh. Tong dibeja-bejanya mah pan kuring ieu. Heuh, ulaheun apaleun batur teh. Cek anu batur teh tong dibeja-beja tuntuna sakampung apaleun da kabeh bahasana teh tong dibeja bari dibejakeun ku salarea. Matak urang kudu bawa waktu keur ngahisab diri urang. Dua tah waktu dina suhub Nabi Ibrahim. Anu nomor katiluna pada jamaah sadaya na wa sa'atun yatafakkaru fi son Allah taala. Nomor katiluna urang kudu boga waktu keur tafakur kana ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Napakuran diri urang anu sakieu luar biasana. Napakuran langit anu sakieu legana, bumi anu sakieu legana, rezeki anu sakieu loba anu dimiliki urang sadaya. Pan daripada saepri cina kana saeposna dina wajah sabab kuloba rezeki Allah nu narima ka urang. Pan kuring mah teu boga heuh anggar we pan dikaseep ompong wae kunaon kunuang rezeki ti Gusti Allah berarti lagi Allah luar biasa.
anu nomor terakhir wa sa'atun yatajarradu fi lihazatihi minal mat'am wal masrab wayahna urang kudu boga waktu dina eta waktu urang tanpa tuang tanpa leut dina waktu urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah bereuna urang teh ibadah teh kudu bisa kok kenaon teh keur ngadoa ari permen teh kaluar tina bibir teh bari kalau permen we keur ngadoa teh bari nyeuhil keur ngadoa teh bari nyeuhil keur salat teh sepikeun eueuhkeun dunya teh dina waktu ibadah teh gitu. Tong barokah disebut ngalamah permen pan aya ceulih yana cileuna ceuhil oge aya tata kramana menurut ulama fikih syukuran keur salat ceuk ulah joli kecrot dicideukeun di talan ulah teh dicideukeun ke ulahnya kawe dina jalur ulama fikih ngaduakeun mah da imam jalur nangke kapayun aya. Jadi diantawisna meureun eusina suhud teh keur mauidoh ka urang mah urang kudu waktu munajat ka Allah. Nomor kedua kudu boga waktu keur ngahisab diri urang. Nomor katilu urang kudu boga waktu keur tapakur kana ciptaan Allah. Nomor kaopat kudu boga waktu dina eta waktu urang ulah ngayoh teh tuang we leueut nu digedekeun teh kitu. Ulah hayoh we nu beurang penting dibere teh keur dahar jeung keur nginum. Coba lain kali eta waktu teh pikeun bekal jaga di alam akhirat. Ari basa teu minguan ka mana pan kuring manggeus usaha neangan dahareun keur keluarga. Jangan minum ke keluarga. Coba kali-kali mah urang proses bingung ke urusan jaga di akhirat. Di hariwang pandunya ge urang hariwang bojo tetua, hariwang anak teu jajan. Kudu urang leuwih hariwang bojo jeung anak urang asup ka neraka Allah diadab ku Allah. Urang kudu boga hariwang nepi ka dinya. Jadi kasimpulanna para jamaah sadayana rukun iman anu nomor katiluna nyatana iman kana pirang-pirang kitab Allah Subhanahu wa taala. Dina hartos iman kana kitab Allah urang yakin nekadkeun ngabenerkeun bahwa Al-Qur'an salianti Al-Qur'an dilungsurkeun ku Allah ka urang sadayana termasuk kitab anu perlu urang iman, perlu urang amal, perlu urang sadaya nyaho. Nu paling utamina iman kanu opat Injil, Zabur, Toret, Al-Qur'an. Secara ijmalanana urang yakinkeun bahwa setiap anu dilungsurkeun ku Allah wahyuna ka para nabi rasulna baik kitab maupun sunnah ieu sadayana ti Allah Subhanahu wa taala anu sadayana ngandung mauidah, ngandung pitutur anu perlu dijalankeun diamalkeun anu saena laksanakeun anu awana cing jadi pangeling enteung bahwa eta teh kaawonan eta teh dosa anu perlu dieureunnan dijauhan kurang sadaya supaya dugi kana ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah rabbal alamin. Lebihna para setengah dalapan apa dosa agung-agungna mudah-mudahan cara pribados aya manfaatna khusus ka abdi nyares para jan ngupingkeunana awana yakin tina kabadan pribados makin dan kita ngahapunten menuju musir ka Allah Subhanahu wa taala pamudah-mudahan hapunten ti sadayana cing jante doa ka abdi gadoy musagede cing manfaat masa dunia akhirat sarata nu saena yakin hidayah taufik ti Allah. Mudah-mudahan abdi termasuk para jamaah sare tiasa ngamalkeun tambah ilmu tambah amal. Amin ya Allah rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.